Lalakon harta sing hade daekeun yang hayangeun nyana teh eta teh kada teu. Wah, susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas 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 pas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dieu waktu aya anu nipu di pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji, Tony ngaranna. Tuh bener nya anak katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cek abah teh moal moal ka dinya lain dirarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Ka abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa. Kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh. Di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab gua geus tarusah. Aya incuna kuari nu ngaji ka dieu. Seuri bae nyana heuh bener heuh bener. Nyaho sasalaman tadi ge sasalaman aya incu si eta eta. Naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari. Jih nang saha eta? Nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Oh, luar biasa. Harta ku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lainnya na rugi amat. Menang hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi henteu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang anak nu ngeunah, anak mah ke bakal di sidang deui bae sarua bae. Namun perjalananna teu beres, rugi amat. Jang pemikiran urang ji jaheuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa disiksa. Nang saha eta? Allah nu ngakitukeunana. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lengser Soeharto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa. Ya Allah ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah lain saeutik, nu gagah jadi lemah lain saeutik, nang saha? Nang Gusti Allah. Nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu keneh nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg kuari mah nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Oh, hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Oh, nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Oh, lain nang ngeueuhkeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Ieu lawan tah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanemkeun Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmati nu Gusti. Waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun. Ceuli nu pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti meureun isuk pageto mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Nomor kahiji cek kamari wa indahu mafatihul gaib, di Gusti kunci-kunci gaib, ilmu-ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji. Nomor kedua Wa huwa allazi yatawaffakum bil-lail, Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting, dikaluarkeun ruhu tamyiz, haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah. Summa yab'atsukum fi, tiberang dihudangkeun urang digawe. Wa ya'lamu ma jarahtum, Allah nyahueun kana naon nu ku urang dipiga. Hirup urang sare hudang gawe, sare hudang gare, sare sare hudang gawe, kitu bae datang ka ira liyuqdo ajalum musamma, datang ka ajal. Kabeh geus aya dokumena ajal-ajal urang. Dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu, dek dibere sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan. Ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae. Ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep, ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakan ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui tah mah. Dijamin moal bae geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si emba. Bloon tah mah aki-aki. Teu nyaho ka kuburan tah mah si aki-aki. Nurug cupu tah mah budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantes. Geus deket jasa ka ajal. Nyana gesok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu nama sadar. Tapi nyana teh sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh mah boloon ka aki-aki. Atuh ge mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh. Tolol tah aki-aki ya Allah. Make SMS-an keneh. Aduh, aing garetek gede ge. Aya aki-aki SMS getek ya. Masya Allah Karim, nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma. Paeh ketika datang ajal. Paeh. Khurujur ruh anil badan. Ruhul hayat keluar ti awak. Paeh. Apa geus datang kadinya? Hehe. Summa ilaihi marji'ukum, jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hiji na pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieun jasa. Sing hade jasa, sing hade jasa. Duh, cenah kiai. Asana kula mah keur ngora loba jasa dosa asana moal dihampura. Hehehe, blonta nu kos kitu tah blonta. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Hihi. Sangkirang loba dosa apan pangeran maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun. Cek tukang ngaji mah segat mubalagoh maha hampura. Sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran. Tenang. Tenang. Aduh cenah baheula ngadu koprok ulah ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok di hampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae jadi blon meureun. Tobat asal tobat ka Gusti. Nu mantak nu bahaya mah mutuskeun rahmat. Eta tah. Ulah. Ngalamun bae di imah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah sana aing mah moal dihampura dek maling deui we. Eta bloon tah jelema. Inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sabaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus ti heula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Wugu judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji eta pagawean aing, aing kumaha ieu engke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun ku baheula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Hiji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deres mun menang melehan bae Gusti. Tah eta teh tobat. Ye, cak Gusti Allah. Ari pa abdi nyahoeun hamba kaula anallahu robban bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh ya cak Gusti Allah, berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh ya Maha Gopor. Geus, hei hamba kaula, kaula ngahampura ka anjeun. Geus dosa anjeun koprok, dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kamari sia geus tobat gaing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak menang. Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Alazim Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka aing dihampura kuari geus salamet malam Kemis judi deui. Aduh cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui ah tetep aing memang tugas nulisan nulisan bae nulisan bae nya mah tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah. 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang, urang boga salah kaki jahit minta hampura, ah dihampura ku ulah deui nya. Dua kali nyieun sia kabari nyieun salah kuari salah deui bae hampura deui kudu hampura. Ah geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia. Awas sia geus maja sia ieu ka dituna tinggal ka mana eta tas maja. Aduh, barang geus nyieun salah deui katilu kali. Gas, indit sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake. Indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah. Pohara. Gas, aing teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia. Gurat batu datang ka detik ieu. Indit sia. Eueuh hampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina, baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah sabelah. Oh, sabelah panai dua mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan. Isuk ai kaberan kenca kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah, tobat ka Gusti tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Gofurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhung. Nomor kedua ikhlas nyabut. tina maksiatna. Nomor katilu azam alla yauda. Ngazam moal balik deui. Salamet. Mentak lamun teu kitu disebut tobat sambal. Seuha seuha moal deui, moal deui. Aduh, lada jasa. Aduh. Isukan aya jengkol ngora, sikat deui. Tobat sambal ngaranna. Kos awewe ngalahirkeun, omong deui. Aduh, omong deui nyeri jasa. Menang 40 poe huhahehe huhahehe huhahe melendung deui. Tobat sambal lu kos gitu kan. Aduh, Masya Allah. Dihitung-hitung teh geus 14 anak. Eleh kotok nyileungleum. Oh, masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah koncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah, anu ngahudangkeun Gusti Allah, nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah. Kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah. Deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jang moal aya. Nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-Qahiru anu ngalindih, anu maha kuat, anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba. Ulah macem-macem. Allah nu ngaayakeun ti eueuh. Apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah? Moal aya. Eueuh meunang eueuhkeun Gusti Allah. Apa Allah aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah? Moal aya. Nu ngaayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina Gusti Allah. Nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya, nang Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah, nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, nu maehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter ge modal. Ulah waka ka batur sia dokter sia bae heulanan, leg-legan ku sia obat, ja modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira. Urang berobat ka dokter lamun urang itibat nang dokter kudu maca dua kalimat syahadat. Sing hade. Nu nyugihkeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih kuari susah. Embungeun jana susah. Cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis tanah teangan seukur 75 rupiah. Murah jasa. Jelema eueuh ngajara rual. Boh meuli simking, meuli ponik sepeda teh. Wah, luar biasa tahun sakitu tah. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran, atuh kula mah makena henteu ponik. Henteu simking, makena mobil mau sapeda nu gede teh wae. Nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sapeda, moal mawa sapeda aing mah geus. Eta, wah kabelah dieu na, wah mareuri motor. Belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil, meuli mobil, mobil. Oi, belah dieuna pisan, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu, wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30, aya nu 20. Hirup keneh nu kamari boga angkot 40, kuari teu boga sapeda-sapeda aja. Moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu. Tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta sing hade. Daekeun jeung hayangeun nyana teh eta teh kada teu. Wah, susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya dua Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa. Sehingga tanu nyieun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil Pak Muhdi. Kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta, dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh, Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak Leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun, bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sekarang. Ali Sadikin. Oh, ulah aing jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategisna. Di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas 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 pas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dia waktu aya anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji, Tony ngaranna. Tuh bener nyana katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cak abah teh moal moal ka dinya lain dirarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Ka abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa. Kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh. Di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab kuari geus tarusah. Aya incuna kuari nu ngaji ka dieu. Seuri bae nyana heuh bener heuh bener. Nyaho sasalaman tadi ge sasalaman aya incu si eta eta. Naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari. Jih nang saha eta? Nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Oh, luar biasa. Harta ku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lain nyana rugi amat. Menang hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep dihareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lain nyana rugi henteu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang anak nu ngeunah, anak mah ke bakal di sidang deui bae sarua bae. Namun perjalananna teu beres, rugi amat. Jang pemikiran urang ji jaheuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa disiksa. Nang saha eta? Allah nu ngakitukeunana. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lengser Soeharto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Cek Gusti Allah sia deuk lawan aing buang kawaraha amat disunamikeun sia ku aing. Di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad. Demo di unggal negara teu dilingseh ku negara, ku pimpinan negara masing-masing. Dek keluar ti Indonesia teu meunang. Di berbagai negara dek demo teu bisa. Tinggal ngadoa ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae. Tapi apa daya ieu Gusti? Abdi mah nyanggakeun ka Gusti. Dibere angin badai Amerika. Wah, luar biasa, parem. Kerugiannya 590 triliun dolar. Ji ulah dikira macem-macem. Kuari teu loba omong Muhammad Muhammadan teu loba omong kuari. Teu neko-neko lawan sia Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, caci ku sia, maki ku sia. Aing mah moal roba iman ka Gusti Allah. Geus diserahkeun ka Gusti Allah, unggal peuting nyanggakeun ka Gusti, nyanggakeun ka Gusti. Meureun lain urang Indonesia bae, di Irak, di Iran, di berbagai negara, Gusti nyanggakeun ka Gusti. Teu puguh teu karuh badai di Amerika. Ndek kumaha deui lawan Gusti Allah, wa huwal qahiru fauqa ibad. Di batak sing hade. Ieu di Indonesia ge ieu kuari ieu pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim. Dele tungtung. Nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah, titipan aing siana nu aing, hartana ge nu aing. Ngan ku aing keur dicoba sia dibere, teu daek sia ngazakat. Awas sia cak Gusti Allah, aing teh wa huwal qahiru fauqa, moal kebal deui disetrukeun sia ku aing. Bener bae menyon. Nu menyon ka katuhu, nu menyon ka kenca, nu leumpangna ingkleg-ingklegan, janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat. Rasakeun sia. Allah mah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Wali Allah mah asal geus teu daya teu upaya geus ngadoa jang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti, jadek ngalawan kumaha tuh. Dek ngalawan kumaha bejana asal ngalawan rante, asal ngalawan rante, asal ngalawan rante jeung teu puguh pamimpin. Mun puguh pamimpin mah siap sadajan rante ge. Eueuh pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil. Doa bae ka Gusti, Gusti ngadoana ngan teu meunang, menta kin menta menta azab teu meunang. Ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti, janu Gusti. Tunjukkan gubernur, tunjukkan bupati, tunjukkan camat, tunjukkan Gusti lurah. Nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari bangkawarah per poe ieu. Jadi bener loba. Eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Peuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah. Urang hirup nang Gusti Allah, isuk pageto paeh nang Gusti Allah. Aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung irodat Gusti Allah moal aya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero, boga naon atuh urang. Kasep dijadikeun kabanggaan. Goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung kerang karawang boloon sia. Dibopengkeun sia ku aing sia. Bopeng. Wal qahiru fauqa ibadi. Je. Dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah, endahan pake di layar kaca, di layar perak, layar emas. He, boloon ta budak, deleukeun ku aing sia, moal kebal deui, keriput ngedadak. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah, lain setik. Nu gagah jadi lemah, lain setik. Nang saha? Nang Gusti Allah. Nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu kene nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg ku ari mah nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Oh, hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Oh, nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Oh, lain nang ngeueuhkeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Ieu lawan ta. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun, tanemkeun, Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti. Waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun. Ceuli nu pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supageto mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti, meureun isuk pageto mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Ieu irung bisa pake hirup udara, udara na ge nu Gusti. Anu ku urang dihisep, Ka jero keluar, ka jero keluar, ka jero keluar oksigen alam ti Gusti. Sing hade teh ketika kurang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika kurang dihirup heh kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang heh jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang manang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Jia tuh geus kok kitu bae tuh ti Gusti Allah sakadar suat sareat mah. Ye horeganan lamun geus cak Gusti kitu kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat, tetep kudu bersyariat. Aing mah deuk diuk bae dahar teu dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae sapoe. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye. Geus jadi kunang-kunang poa paeh aing geus. Kurang kayakinan sebab lawan sia keyakinan ka Allah na melalui naon coba heula mentak tama kudu ditungtun ku guru thoriqoh untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan ji keyakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cakcak teu kudu hese Imam Syai'atoillah mah dina hikam nya mah nyonton make cakcak urusan rizki teh. Kumaha cakcak cakcak cicing bae iber henteu ka mamana henteu nu datang dahareunana ka nyana atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba je jeung panyakit eta reungit nyana cicing bae cak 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 kuraon tuh reungit ka dinya caplok pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cakcak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cakcak. Manuk onam cek sehato ilah, manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna rendah keneh. Sanajan nyana teh berangkat khimason tagdu khimason taruh bitonan nyana inditi sayangna keleh beuteung sore datang ieu gendut beuteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik, teu pernah kadenge manuk boga perusahaan sugan supermarket Indomaret dan lain sebagainya henteu. Tapi nyana indit ti imahna der hiber sore anakna kaparaban nyanana gendut ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cakcak nyana mah asal keluar bae tadi baratok teh huluna cek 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 kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon nya henteu kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ieu nang saha eta ngatur nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Gua rendut eta cakcak pohara jasa lempang henteu daun henteu dahareun nu daratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cakcak make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cakcak eta cakcak cek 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 kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 ji kadengena kurang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cakcak sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees kieu aya cakcak aju urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sia. Eh sia Allah Allahan aing aing kerek bloon sia. Bisa dipaehan ku urang cakcak. Ta eta geus kitu teh eleh ku cakcak urang. Waduh, si Atoilah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh Syekh Atoilah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh Atoilah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya. Datang ka manuk make ikhtiar keneh. Ngan sakikituna datang ka cakcak geus eueuh ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin. Ye bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat didinya. Nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih, nu maha gagah saluhureun manusa, saluhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadhah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafadhah. Malaikat hafadhah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani, tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat di katuhun, wa malakun an shimalihi kadua malaikat di kencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina, cek sakaol mah di dieu malaikat teh, cek sakaol mah di dieu, di biwir katuhu urang, ditungtung biwir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang. Eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero, nu jelas aya dua malaikat, yakinkeun dek di mana bae posisina, hiji katuhu nu hiji di kenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus, faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun. Urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat, moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di kolbu urang, malaikat ge teu nyahoeun. Pokokna mah cak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum, pagawean berarti pagawean zahir dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang, engke bakal timbang catatan amal urang na ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng, wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan, cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca, isbir, ulah waka dicatet heulana, ulah waka. Cek malaikat nu kenca pan nyana ieu geus maksiat ke heula, la'allahu yatubu minha, sugan bae nyana tobat, geus ulah waka dicatet, karunya engke di akhirat. Masya Allah, oh wah raja. Ketika beramal bagus langsung catet, tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan, isbir isbir, ulah waka catet, ulah waka. Cek nu kenca pan ieu geus beramal goreng nyana heula, la'allahu yatubu, boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus tunggu. Aya Ki Haji ngebonceng si Mbak, cek anu katuhu ulah waka catet, ulah waka, sabar sabar heula, sabar sabar. Oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa. Terus sabar apa ya, sampai sapeting sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak. Cek nu kencak mah ya catet catet atuh geus situ mah catet. Tapi lamun berang nyana ngabonceng si Mbak, ngabonceng Lampung putih gede adat penting natas isa Gusti, duh aduh duh duh duh, renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacangkeng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong, aduh eta jahenya gede cenceknya na susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui deui. Tuh teh dicatet kumaha teh cenah cak nu kenca teh geus tobat geus boleh catet. Lamun datang ka isuk deui nyana teh datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat ya catat catat. Masya Allah karim. Mendak sing ada dua malaikat. Nah iyalah wa yursilu alaikum hafazah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua, hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihijikeun, dibuka satu persatu. Tet, salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kenca tek tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kenca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang naya di tengah-tengah di dinya. Sedangkan timbanganana segede dunia. Nu deuk ditimbangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang, amal teh teh katuhu jeung kenca. Cek urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus beureum ka mana ieu, ka mana ieu, ka mana. Aduh, puyeng urang. Makanya ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang tek. Ah, cek Haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng kotreng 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 kotreng. Masih kena oyak-oyagan tah. Jelema ge nu lukun, nu kicup-kicup. Ngenca. Ngenca, ngenca. Aduh. Cek malaikat ji. Ngenca ieu. Ayo amal naon emang teh, coba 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 amal naon itu nu pang dahsyat-dahsyatna. Aduh, ieu ngaboncengan si Mbak. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, masyaallah inggis jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut, di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh. Salila hirup urang terus bae diaping ku dua malaikat nu mantak minimal urang teh isin ka malaikat. Ketika urang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC teh eta teh neuleukeun urang nyana teh. Nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, aduh aduh aduh. Heuh, teh Ki Haji, cek malaikat. Oh. Komo lamun awewe mah dideleukeun. Ih, aya naonan eta. Kan malaikat teu boga nya nama. Lain awewe lain lalaki. Jadi dileukeun gitu. Ih, aya kacangan. Nih urang isin asup ka dinya sia ada mantak diuk ulah kena komo datang make ka make naon karang-ngaranna tilam. Nah, hirup urang dititipan dua malaikat. Ieu malaikat Raqib nu ieu ngaranna malaikat Atid. Ta eta teh datang ka maot hatta idza jaa, sehingga di mana datang ahadakum da kasala siji aranjeun kabeh al mautu paeh tawafat rusuluna, ngamaotkeun ka eta ahad yakni ka urang rusuluna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah. Saha malaikat nu sejen deui ta mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat-malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jama tina rasulun rusul. Nu matak al malaikatul muwakkalun, malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan. Berarti loba. Loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil. Hiji nyana tah ngan anak buah nawah geus teu kaitung layuh sudah moal kaitung. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya utusan-utusan utusanana pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusa. Dunia teh segede piring, segede eblek. Jadi manehanana neuleukeun sapoena dua kali isuk-isuk jeung sore-sore. Dideleukeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunya. Ke sore-sore neuleuh deui, ke isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideleuh lantaran cek Mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek Kiai Mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teu beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanna bisa nyomotan langsung lantaran sagedena piring atuh deka mana sia deka mana sia dicomot comot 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 atuh piring atuh sagede piring geus. Deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut gitu percis sakumaha ngaharepan piring mah. Ya Allah ya Rabbi. Dunia kulluha baina rukbatay malakil maut, dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatay malakil maut aya dina dengkul malakal maut. Leutik. Aju manehanana ieu neuleuh sapoe sapeting teh 2 kali. Neleukeun anu ragrag ti mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu didinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus trek geus kuil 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 saya. Nah, Jepri geus kikituan. Tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleu tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta. Ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha ku malakal maut teh dideleukeun eta asal geus daunna. Nah, dideuleu ka jelemana. Sia. 40 poe geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Asal ragag ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula. Teng, mentak Si Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh careurik. Cek Tuhan Si Abdul Qadir leuleuk ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Ngarannya anak masih manteng keneh. Encan kitu encan. Encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg keneh cek Tuhan Si Abdul Qadir ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal kapaeh gering nu ieu mah. Sebab tuh deuleu masih keneh can ngaplek kahiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih keneh aya di tonggong abah. Dibere tah. Pak Haji ge engke datang ka imah kitu bae. Lamun muriak malah kapaeh abah mah. Kadeuleu di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Eh prak isukna modar. Ya nyahoan antak Ki Haji. Iya, urang carita paeh mah masyaallah. Nah, mantap 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa masyaallah geus keur jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian ku kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu. Aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil. Sia. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi, endek lumpat ka mana atuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahiru fauqa ibadih. Nang ngadenge malaikat mah bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon-bloon teuing urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israil jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun, moal lalawara, moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeh kasalahan moal. Moal aya. Cak, ieu nu ieu muriang, nu ieu ieu cager buger. Lantaran di ditu dan nu ieu tak, cak urang salah ta malakal maut. Tah gigireun ieu mah nu geus geuringna 3 tahun. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maut. Ieu tuh gering-gering bae can gaplek mah di ditu tuh tenang bae. Ngaplek ka karak. Ieu sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maut deuk ka mana sih? Deuk ka mana sih? Edih jeung kabar sagala. Geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade. Masya Allah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun. Yana yuqassiruna fiha fima yumarun. Moal aya lalawora. Naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emangna polisi di urang, hakim di urang, jaksa di urang, can waktuna ge. Hei, ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok. Eta teu kitu. Nyana malayu sunama amarallah. Geus kitu kumaha tah? Paeh. Summaruddu ilallah. Dibalikeun ka Gusti Allah. Allah teh maulahumul haq, pengurus Gusti, pemilik anu lurus, anu bener, pengurus anu sabener-benerna. Dek dinaonkeun ieu? Liyujazihi, dek dibales. Kuari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah. Ke urang berbalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Ka ditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak urang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Ta eta teh ngasupkeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Ai jasad mah kasih kandel supliun bangsa handap, zulmaniun bangsa poek, bangsa zolim awak urang. Afanun bangsa bacin bau awak urang. Airuh mah latifun, nazifun, kohirun, lelembutan, lembut, bangsa sub, bangsa uluyun, bangsa luhur ruh mah. Nazifun tohirun, rahmaniyun, rabbaniyun, iroh urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab non? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Dimentak di ilmu thoriqoh engke bakalna digambar awak urang teh lain sazikir-zikirna. Digambar aya lelembutan-lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek naon dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke mah nu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat. Malaikat apa doh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah-ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean kolbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoeun, hanya Gusti Allah. Nu mantak ketika ditimbang berat ka katuhu padahal amalna teu sabaraha, malaikat ge protes, Gusti jabukurna ieu sakikieuna kok bagus amat. Hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah, lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung, tiap diuk, tiap rek sare ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu mantak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak pasabira teh mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak, ngahareupan inuman jang awak, ngahareupan si emba jang nu handap. Kitu bae teh mah hirup mah. Kitu bae. Tapi ketika ngaharepan bacaan Al-Qur'anul Karim, galbu ruh. Ketika maca sholawat, galbu ruh. Ketika istighfar, qalbu ruh. Ketika urang ngaji kos kieu ye ruh. Roh urang ieu teh keur mikir roh urang teh set. Roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu, kos kitu, kos kitu, kos kitu. Sadar hate urang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir. Nah, tidinya teh bener cak roh teh kos kitu, kos kitu, sadar, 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 sadar. Benar, terus sadar. Kesalahan, kesalahan di jero majelis ya. Luar biasa nu tobat bener, tobatan cak roh teh atuh. Ulah cilaka kabehan urang ke di akhirat. Oh nya, geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah. Ketika urang teh ngahiji tak kolbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Tah di dunia mah jasa keudeung. Geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Uraian-uraian Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu. Kaluar bae ti majelis taklim. Mio di start teng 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 teng. Aya bae jahe. Haji ka mana? Ka Cikupa cek nanti kula ge henteu. Emang neng jeung saha? Tadi naik angkot. Ye, Mbah Haji jeung saha? Sorangan. Kula milu bae. Oke deh. Teh eta roh mah dendam roh. Tolol, tolol, goblok, goblok, cilaka sia. Cak roh, cak nafsu ya cak nafsu. Terus, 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 terus. Bangunna putih ya ieu mah. Cak nafsu tah hawa nafsu, cak roh mah ulah ulah cilaka ieu cilaka cilaka. Roh mah pancet tadi ge nazifun, latifun, nazifun, tahirun, rabbaniun roh. Menang langsung ti Gusti Allah. Pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya bi alpai sana 2000 tahun sebelum nyeun dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Kuari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa ieu. Tetep bae cak hawa nafsu. Lah roh ieu putih tanya-tanya. Dilalaunankeun kurang emang Mbah di mana cicingnya? Di situ di Cikupa, deket Citra. Ya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama Mbak di lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono baru sekarang pabrik itu iya. Lampungnya di mana Mbak? Saya Lampungnya di Krui. Oh, jauh iya jauh. Makanya segen pulang. Saya kira tuh udah pernah kawin udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan dua. Masya Allah mantap, mantap biasa, mantap biasa. Aduh, geus luar biasa, muringkak bulu ujianana. Aduh, aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya nggak? Keterusan blon. Cak roh teh aduh, haji, haji. Cak nafsu terus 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 terus. Asana hese yang anu putih kos kieu. Hese eta mah adepun ka ditu mah atuh aing ngeunaheun terus rumah tangga mah henteu atuh. Tah atuh babari ieu teh mah. Tah mah ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta kos kitu tah. Keur di jero majelis iya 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 waduh geus tobat aing geus tobat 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 tobat. Keluar ti lawang majlis eueuh deui tatobat. Masya Allah, Masya Allah. Nah, awak kurang teh dua, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh tea ieu tea nyarekanan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeun tungtung mah ka neraka jeung aing aingna. Roh kan bawa ka neraka. Sial jasa cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa handap zulmaniun. Tah, ieu teh pan ku aing jijieun alat sia teh. Aing teh teu bisa daya sebab aing mah latif. Bisana aing kanyahoan aya di awak sia. Pan sia ngaji ka Cilongo. Pan harita ku aing ta eta nu bener mah, ta eta nu bener mah. Ulah ngeridit urang ta eta nu akur mah. Mana tuh sia keluar di majelis aju ngeridit deui. Atuh sia teh ngabejaan, ngabejaan, ngabejaan ribut nya. Di hareupeun neraka ribut. Cak malaikat ulah ribut sia. Saruana. Eta mah percis bae aya jelema buta ngan bisa lempang, aya jelema neuleu ngan teu bisa lempang. Kemudian datang eta anu bisa neuleu ngan gempor teu bisa lempang, ngobrol nyana tuh di hareupeun imah Pak Haji buah bola de jasa. Buah-buah cak nu buta, sia bisa neuleu aing mah teu bisa apaan. Gede kumaha ge buah tuh aing mah moal bisa maling. Aing ge teu bisa, aing bisa neuleu doang ngan teu boga suku. Kumaha nyokot nah tuh, neuleu neuleu bae aing sarua bisa lempang. Aing mah bisa lempang ngan teu neuleu. Aing mah bisa neuleu ngan teu bisa lempang. Barengan yuk, barengan aing punggu ku sia. Ayo dipunggu. Nu gempor ku nu buta. Nu buta nu ada dampak deui kebeneran. Ayo, lempang cekelah. Ngarang nage buta, ngaler, ngaler, ngidul, ngidul, do, geus dah, ieu geus datang ieu ka tanggal buah. Ieu dialaan ku nya, tak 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 tak. Heh, geus balik. Tah eta nu bakal disiksa, apakah nu bentak apa nu buta? Ribut ge nu buta teh eta jeung nu gempor di hareupeun neraka ribut. Je, Gusti, abdi mah pan lamun henteu dibawa ku nu buta mah, abdi neuleuh tinggal deuleu pan gempor. Cak nu buta tolol sia meureun. Aing bisa leumpang ge aing ku sia teh dituduh-tuduh mah pasti dipunggu di aing goblok meureunnanan sia. Ribut cak malaikat ulah ribut, kabehan berjamaah ka neraka. Ieu ge sarua awak urang jeung roh tah dibandingkeun model kos kitu. Geus bae kabehan bae roh jeung awak urang ka neraka. Nu mantak mumpung urang dibere kesempatan ku Gusti Allah, ja ieu teh bakal nasummaruddu ilallahi maulahumul haq. Bakal dibalikan seluruh makhluk ka Gusti Allah sebagai pengurus anu sabener-benerna. Ala eling lahul hukmu. Hukum ngan nu Gusti Allah doang engke saat eta. Mana hakim nu baheula di dunia sok ngahukuman? Ka dieu sia. Hakim geus ceurik bae teh heula. Jaksa mana jaksa? Pengacara. Ka dieu sia. Nu baheula di dunia dibere kekuasaan hukum, hakim teh, jaksa teh, pengacara teh, termasuk polisi nu sok bawaanana, termasuk pemerintah anu ngaabsahkeun jeung ngamenangkeunana, dipanggil ku Gusti Allah raja limanil mulkul yaum. Mana raja nu baheula kututang keteteng di dunia? Hah, anal malik cak Gusti Allah. Aing raja kuari. Ayo sia. Sabaraha tahun sia ngarajaan di Indonesia? Hah? Nyaho teu aya sabaraha fakir miskin? Aya sabaraha anu yatim piatu? Aya sabaraha rangda? Tah nu rangda mah abdi nyaho. Tolol sia, goblok sia. Raja ditanya, sia nyaho rangda? Nyaho rangda mah cenah. Tapi nu geulis doang, blond teh coba eta. Lurah tah mah tuh. Nih dipanggil sumaruddu ilallahi maulal haqqi. Ala cak Gusti Allah, eling, awas, ingat, lahul hukmu, hiji nu boga hukum Gusti Allah. Hih, deuk kumaha engke urang peta urang. Sebab kekuasaan geus di aya Gusti, di Gusti Allah deui soal hukum di Gusti Allah. Neraka make ngalentab-lentab ngabuncal-buncal cai luar biasa ngagolak teh ngagolakeun jelema-jelema anu maksiat. Jang ngulub jelema anu munkarat nu maksiat. Jang disate jelema-jelema anu kuari teu pararuguh geus disadiakeun sateunana. Geus disadiakeun cai ngabuncal-buncal ngagolak ribuan tahun. Nu mun dikaluarkeun kuari seuneu sagede jarum bae ge urang modar kabehan. Engke mah dikulub kadinya krebek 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 kuari dasi ambay-ambaya. Kuari sepatu herang, mobil bisa gemilau anu luar biasa. Istana sakitu megahna salin ganti awewe ti mimiti nu putih datang anu hideung los. Engke sia rasakeun. Ala lahul hukmu, Gusti Allah nu boga hukum. Moal bisa ngadalil ngahujah. Aya kitaban di dinya dua malaikat hafadah nu nulis. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ucapan jeung pagawean aya nu nulis malaikat raqib jeung atid. Geus urang mah tinggal sadar. Wa huwa asraul hasibin. Gusti Allah nu panggancang-gancang na ngahisab. Geus moal bisa ojah urang kukumaha ge. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat ku Gusti Allah. Boh pamimpin urang pamarentah nu sarugihna nu daragang, petanina nu ngaulan-ulinkeun pertanian, kiai-kiaina santri-santrina pedagangna kumna, mudah-mudahan urang kabehan bisa tararobat ka Gusti Allah. Jeung mudah-mudahan pasti Gusti Allah narima kana tobat urang sehingga urang di akhirat salamet menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qul wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان محمد بن الحنيفة Hanafiya lan nasabaki Muhammad kang butalanang Ki Hanafiyah radhiyallahu anhu muga nilar benu safallah anu saking Muhammad. Yaqulu iku ngucap ya Muhammad kutila ma'al Husain den bunuh sumertane Sayyidina Husain bin Ali 16 rajulan. Apa 16 wong lanang kulluhum min wadadi Fatimah Az-Zuhra. Sakabeh 16 iku tetep saking turunan atawa anak Siti Fatimah Zuhra radhiyallahu anha. Muga nilar bendu safallahu anha saking Fatimah. Ieu mah kebenaran terjadi Karbala 10 Asyura. Wari urang aya dina bulan Muharram, di bulan Muharram teh aya puasa Asyura. Kangjeng Nabi sumping ti Mekah ka Madinah, urang Madinah paruasa. Kangjeng Nabi naros, wahai ahli Madinah, kok ieu paruasa aya naon? Oh, tanggal 10 Asyura ya Rasulullah. Ai kitu. Wow, Kangjeng Nabi Yunus disalametkeun kaluar ti lauk 10 Asyura, Kangjeng Nabi Yusuf 10 Asyura, Kangjeng Nabi Ibrahim 10 Asyura, Kangjeng Nabi Yakub ningali deui matana 10 Asyura. Kemudian 10 Asyura na ieu ku kami bangsa Yahudi ya, bangsa Yahudi 10 Asyura teh loba kajadian-kajadian di antara nu paling dahsyat adalah salametna rombongan Musa, Kangjeng Nabi Musa alaihis salam tina kejaran Fir'aun 10 Asyura. Disalametkeun Kangjeng Nabi Nu tina parahuna 10 Asyura. Nu mantap jadi kebanggaan 10 Asyura kami mah puasa. Hehe, cak Kangjeng Nabi atuh kami leuwih utama tibatan anjeun. Nu mantak cek Kangjeng Nabi lamun kaula ye hirup datang ka engke deui bakal puasa Tasu'a tanggal 9. Nu mantak cak Kangjeng Nabi sumu Asyura wa ma qablahu wa ma ba'da. Puasa anjeun dina tanggal 10 Muharram oge jeung poe memehna jeung poe entasna. Sahabat nanya kok pan Yahudi mangan Asyura dong, urang kudu ngaku ngabejaan ngabedaan kaya khaliful Yahuda wan Nasara. Sulayaan ku anjeun Yahudi jeung Nasara. Yahudi mah puasana tanggal 10 urang jeung tanggal 9. Lamun hayang beda ulah puasa sama sekali. Eta nu akur mah tah. Puasa tanggal 10 tanggal hiji Kamis, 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 Jumat, Sabtu. Berarti tanggal 10 Sabtu Asyura, memehna Jumat ngaranna Tasu'a. Nusa entas nama endek mang endek dilaksanakeun dek henteu bae cak pikih dua bae Tasu'a jeung Asyura. Mun cek ahli tasawuf tilu Tasu'a, Asyura jeung 11. Jadi urang berarti minggu hareup mah puasa Jumat, puasa Tasu'a, puasa Sabtuna Asyura. Nu mantak dua, abeh beda jeung Yahudi atawa mun hayang beda ulah. Asana loba anu eta tah. Bloon jasa siapa. Moal kaburu mun didongengkeun Sidina Husain. Sidina Husain berangkat ti Madinah ka Mekah tanggal 2 Haji. Begitu datang ke Mekah dek hajian geus umroh, tiba-tiba mimpi Sidina Husain kudu berangkat ke Kufah. Ya, tanggal 7 8 nu ukuran aturan wukuf nya nama berangkat melalui Tanaim. Di Tanaim geus dijegal ku rombongan kitu Yazid. Nah ieulah tidinya langsung diskusi diplomasi luar biasa Sidina Husain. Lolos, lolos tidinya berangkat terus terus naik onta. Tah, kemudian jarombongan lobaan. Kemudian kayak bakal diceritakan asli ieu mah asalnya hobae Karbala. Heulanan ke caritakeun ti mimiti lahirna insyaallah ku kula keur dirangkum kuari nyokotan ti hadis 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 kayak didongengkeun supaya nu kolot ge nyaho. Moal kebal deui mah ieu. Asa ulah pahisukan bae. Ieu mah tengahna we heulanan. Berangkat terus sampailah ke Kufah. Panta tadina ge Sidina Hasan jeung Sidina Husain lahir mah di Madinah, dibawa ku Sidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah ningali imah Sidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik didinya dicaritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain, ieu kamar Sidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna. Seorang raja gubernur saat eta, Masya Allah, jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter, 2 kali 3 leutik. Komo kamar Sina Hasan jeung Sina Husain mah leutik jasa duaan didinya. Tah tidinya setelah Sidina Ali terbunuh kan Sidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah didinya lah Sidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama ieu mah singkatna bae. Terus Sayyidina Husain titah beat ka mana ieu ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah? Ketika Kangjeng Nabi pupus anu terpilih Sayyidina Abu Bakar nyana panas, padahal nyana sahabat nu paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sayyidina Abu Bakar? Mulai dengki ti harita. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ye. Ieu mah keur carita bae. Pada urangna bae engke teu meunang ngadongengkeun nya. Mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Kitu bae lanan. Sebab ieu sahabat jeung sahabat nu mantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Kan Muawiyah teh sahabat panglima Kangjeng Nabi. Tapi didinya masih keneh Sayyidina Muawiyah teh kitu nahan kasabaran. Ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq selesai tina jabatan khalifahna, sugan kapake deui Sidina Muawiyah kunaon Sidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sidina Muawiyah di dia ngabangun kekuatan armada. Nyana nyieun kitu armada-armada kekuatan. Jadi berarti oposisi. Itulah Sidina Muawiyah. Begitu ditungguan beres Sidina Umar, nyana ngangsongkeun diri Sidina Utsman nu naek. Nah iyalah makin dendam ta Sidina Muawiyah. Balik Sidina Muawiyah ke Irak, ka Kupah. Didinyalah nyieun kekuatan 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 kekuatan. Setelah Sidina Utsman tumbang, lain tumbang eureun, kemudian naik Sidina Ali, dahsyat-dahsyat Sidina Ali, peranglah jeung Sidina Muawiyah. Lantaran naon? Ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah, kos gitulah kepemimpinan. Secara zahir mah kos gitu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sidina Ali tumbang lantaran na pedang. Engke diceritakan insya Allah satu persatu. Nah ieu mah diceritakan Karbala. Tidinyalah terus Sayyidina Hasan bangkit. Sayyidina Hasan, kemudian Sayyidina Husain, Sayyidina Husain titah beat ka Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah maot, Yazid titah beat ka Yazid putra daripada Muawiyah. Teu daekeun zaman Muawiyah jeung Sayyidina Ali bapak jeung bapak, kuari zaman anak Yazid jeung Sayyidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Ieu nu paling buang kawarah mak. Tidinyalah kabur Sayyidina Husain ka Madinah, di Madinah terus yang kekuatan loba pengikutna hampir luar biasa. Berangkatlah ke Mekah hasil daripada mimpi jeung mimpi-mimpi nu tadi dicaritakeun kamari bahwa bakal terbunuh geus nyahoeun Sayyidina Husain. Sebab Sayyidina Husain penghulu manusia anu bakal anu geus caritakeun ku Kangjeng Nabi, dua pemuda anu bakal jadi keistimewaan di sorga cek Kangjeng Nabi. Bakal katingali dua pemuda saha eta Hasan jeung Husain incu kaula. Jadinya langsung dicaritakeun dina impian bakal perang jeung bakal terbunuh geus nyahoeun Sayyidina Husain mah. Nu mantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid. Dina thariqah moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain, moal aya. Ininya terus ke Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus bae Sayyidina Husain teh mimpi ka Mekah. Lantaran tadi nak ka Mekah keburu mimpi deui tanggal 7 tanggal 8 berangkat nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan-peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ke tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram sampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyieun kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan ku kula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi Syarifah Syarifah berarti kitu keneh putra daripada Sayyidina Hasan, putra daripada Sayyidina Husain. Urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae cai ngorolok bae. Nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sayyidina Husain beda mah. Nah ieu lamun urang geus ka ditu ka Iran nganyaho urang makom Sayyidina Husain Karbala bakal nyaho kabayang be ta Karbala teh. Aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae di dinya lantaran ketika Sayyidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa. Luar biasa titah beat ka Yazid teh embung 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 lantaran naon ieu? Sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah. Nu matak embung naon lantaran perpuluh dilaksanakeun haram ieu cek Sayyidina Husain teh. Di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeng ku Sayyidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid. Jadi berarti merangan batil Sayyidina Husain teh. Hargai kaula sebagai incu Muhammad, incu Rasulullah. Anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapak kolot kaula. Kula mah datang ka Irak ge moal kudu beat ka nu ngaran Yazid. Satungtung Yazid ngalaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Tidinya lah terus yang tenda-tenda tenda-tenda akhirnya perang. Sapoe istimewa Sayyidina Husain. Dua poe loba nu gugur. Katilu poe tanggal 10. Tanggal 9 Sayyidina Husain leungeun nu kencana geus dek potong. Ah, kasorekeunana ieu na kena panah. Jek. Geus kadi bercucuran darah. Istirahat. Istirahat Sayyidina Husain lantaran wah perangna geus eueuh tanding. Jadi lamun Sayyidina Husain turun ke medan laga, hah kafir teh geus teu ka itu bret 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 keistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedangna. Iyalah Sayyidina Husain. Tah, baju nu waktu dipake ku manehna perang warnana kos kieu. Nah, nu di luar teh nyaho. Nah, mantak di Iran aya tilu rupa, engke bakalna dikupah. Hiji warna hideung, dua warna merah, tilu semu beureum, kaopat warna model kieu. Ye, ieu lah nu dipake ku Sayyidina Husain, warnana lain ieu. Hah, Itu sembarangan nih maka ieu teh sembarangan. Tuh, gitulah supaya nyaho itu Sayyidina Husain tanggal 10. Geus tanggal 9 hari tanggal berguguran berguguran geus nyahoan. Begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus. Nyarekan Sayyidina Husain, kula geus nyaho bakal maot. Dahaga Sayyidina Husain teh. Mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Efrat. Tidinya teh dihadang. Sanes dihadang, nyana teh dipenggaskeun leungeunna. Nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat. Begitu cai nyokot di dieu dicekel ku nu ieu, ditumbangkeun ku musuh, ku tentara Yazid. Dak. Dak. Kusungut ku adi. Kusungut tah, tinggal ieu nyekel make kuda, ieu geus eplek-eplekan kusungut. Nah, ku ari ieu nu belah ieu, blas. Tinggal make ieu doang nyana teh. Padahal nyana ge dahaga, tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum. Naon sababna nu matak teu wani nginum? Nyana lamun nginum maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga, maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh. Kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur. Sakitu keur perang masih keneh nyana teh tanaon karena adab-adaban datang ka dinya. Ya dianggeuskeun bae langsung jeger tumbang. Oh nu nginum saurang-urang acan. Nu mentak lambangna ke di Karbala cai gitu. Diais ka dieu, ngorolok ka dieu. Ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun, "Ieu cai naon?" Urang ditu ge hampir teu nyaraho. Tah sejarahna aya dina hadis kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian, sebagian besar nyaho. Komo nu zararah mah atuh geus teu nyaho kaler kidul bae tah mah geus. Kukula didongengkeun, oh kitu mentak jadilah lambang cai. Tah Sayyidina Husain langsung dahaga, sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana. Jadi dalam henteu keur perang, sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syam. Nah, utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sebenarnya mentak persina kil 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 asli nama kos kitu. Langsung bae ditumbangkeun, jeger dibelah heula, jeger. Memehna heula memeh lantaran kuat jasa Sayyidina Husain mah hampir eleh. Tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh. Nah, kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun. Cak Syamir kuari kieu. Di seluruh arah urang panah ieu Husain. Jadi dipanah di seluruh arah. Kaler kidul wetan kulon dipanah cep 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 cep. Geus beres ngaguling nyana turun dibelah heula di dina jeger. Geus dibelah langsung nyana neuleus surga. Seuri nyana teh. Bahkan Kangjeng Nabi geus ngawean. Cak Kangjeng Nabi, cak Kangjeng Nabi na ieu lah janji Gusti Allah nu pernah ku Abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid. Cak nyana amis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui. Pohara jasa tadi kitu-kitu ge urang mun titah perang embung bae. Embung bae. Masyaallah. Kitulah Sayyidina Husain. Husain ieu mah tak mursyiduna. Nah, wa mudabbiruna wa murabbiruna. Nah, iyalah Sayyidina Husain. Langsung ditumbangkeun, ieu na huluna make pedang. Blek, pisah. Sanggeusna pisah, careuri kabeh. Ke nu ngaran Zainab, nu ngaran Fatimah incu ieu mah Zainab incu, Zainab Zainab Fatimah incu. Dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaran engke. Tah ieu mah huluna di dinya begitu di hareupan ku Siti Zainab, Siti Zainab cerik, kemudian Siti Zainab terasa aya Kangjeng Nabi geus teu daya teu upaya sebab ieu teh kadeuleu secara zahirna mah dahsyat tapi secara batin mah geus aya di salalorga kabehan. Senyum Siti Zainab, Siti Fatimah kabeh dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdillah. Nah, didinya dibawa, sanggeus dibawa cek Umar bikeun ka Yazid. Dibikeun ka Yazid, sanggeus bikeun ka Yazid, seserian Yazid bungah dengan kata kaburanana, akhirna dibalangkeun, titah disepakan. Tidinyalah mulai aya main bola, haram main bola tasabuh jeung eta. Nu neuleuh main bola sarua neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu. Ih bangsa tarolol kabeh. Buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku ari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain, dipakai main bola, tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir, di Mesir gitu keneh. Jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad, di Baghdad dibawa ke Mesir, penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi. Luar biasa Sayyidina Husain, Sayyidina Husain geus uncang-uncang di surga. Dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol, tapi ari awak nama di Karbala. Tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makom Sayyidina Husain sebab nyana sebagai mursyid. Tah kitulah Karbala, tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala. Moal katahan jutaan eta mah tiba heula jutaan manusia di berbagai negara. Tinggal sababaraha poe geus dipersiapkeun di Iran, bakal di Kupah, ieu bakal narima jutaan manusia. Teu bisa katahan. Kitulah Sayyidina Husain. Seserian Yazid, seserian Yazid. Nah, di dieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana, wa huwal qahiru fauqa ibadi. Aneh, di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi antara nyana jeung ponggawa-ponggawana. Spontan teu menunggu bubulanan deui, hitung jari hari ke-1, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak, penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain. Motifna naon? Dibaca ternyata motifna motif kezaliman. Sayyidina Husain ieu numbangkeun kezaliman, perang teh lain lalagaan, jihad fisabilillah. Simpati manusia terhadap Sayyidina Husain dahsyat luar biasa. Teu katahan, dek diabing Yazid ku masyarakat. Hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria, hudang kabeh dek numbangkeun kepemimpinan Yazid. Iyalah Bani Umayyah. Masya Allah. Tah ieu lamun keur dicaritakeun ieu mah geus caritakeun Karbala lantaran minggu hareup mah geus liwat. Jadi berarti Sabtu bakalna jutaan manusia di Karbala. Nah ieu urang kebeneran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala. Mudah-mudahan urang dihijikeun jeung Sayyidina Husain, jeung para penegak agama Allah, dihijikeun jeung Kangjeng Nabi di akhirat babarengan jeung ahli-ahli Allah, jeung para syuhada wassolihin. Amin ya robbal alamin. Ieu mah hanya sekelumit hartina Muhammad bin Nanapiah nyaritakeun bahwa nu terbunuh kutila ma'al Husain cek sakaol ieu ye 16 seluruhna nu 16, nu 16 ieu mah ieu adalah keluarga ahli bait, turunan Sida Hasan, turunan Sida Husain, yakni Habib Habib, Syarifah Syarifah nu 16. Ke kaol kadua ya sabaraha dan selanjutnya selanjutnya selanjutnya. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله.